DP Studio Production and Entertainment. Aral anjir atuh dah. Hampura di bejaan gitu ngahaja tuh. Lalaki ngakal, pamajikan ngakel. Lalaki ngarah, pamajikan kudu ngarih. Matak tugas lalaki mah bener cekolot baheula, prung padungdung manggung, prak golempang jampang, padungdung igel penjanu rusuh, Bandungan enak pencak silat. Rusuhna igel, tepak lagi tepak tilu jeung pareret, bang pak dong kung pak tung bang tung ting dong kung dong kung dong kung. Coba ibu tarompet. Teret tet. Teh mah golempang, Pak. Tet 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 tet. Tet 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 tet. Teh mah golempang. Padungdung lalaki golempang awewe. Naon padungdung rusuh.